sorangan nepi ka poe ieu. Najan dia kabeh kang ngaing pada setia, tapi ngaing henteu menang bawa dia pipilueun. Ngilu hirup jadi balaksak, ngiru rudin bari jeung lapar. Dia mudu marilih pikeun hirup ka hareupna, supaya engke jagana jembar senang sugih mukti bisa ngedegen di pajajaran. Lain pajajaran nu kiwari, tapi pajajaran nu anyar nu ngadegna digeingkeun ku obah zaman. Pilih ngaing moal ngahalang-halang sebab pikeun ngaing teu pantes jadi raja anu somah sakabehna lapar bae jeung balangsa. Darengekeun nu dek tetep ngilu jeung ngaing geura misah ka belah kidul, anu hayang balik deui ka dayeuh nu ditinggalkeun geura misah ka belah kaler, anu dek ku maula kanu kerjaya geura misah ka belah wetan, anu moal milu ka salsa geura misah ka belah kulon. Darengekeun dia nu di belah wetan masih nyaraho kajayaan milu jeung dia nya turunan dia nu engke bakal marentah ka dulur jeung ka batur, tapi masih nyaraho arinyana bakal kamalinaan engkena bakal aya babalesna jigera narindak. Dia nu di belah kulon papai ku dia lancek ki santang sama bengkena turunan dia jadi panggeuing ka dulur jeung ka batur. Ka batur salembur ka dulur anu nyorang sauyunan ka sakabeh nu rancage di hatena. Engke jaga mun tengah peuting di Gunung Halimun kadenge surat tutunggulan, tah eta tandana saturunan dia disambut kudu dek kawin di Lebak Cawene. Ulah sida talangke sabab talaga bakal bedah jigera narindak tapi ulah ngalieu ka tukang. Dia nu misah ka belah kaler darengekeun dayeuh ku dia moal kasampak nu kasampak ngan ukur tegal baladaheun. Turunan dia lolobana bakal jadi somah mun aya nu jadi pangkat tapi moal boga kakawasaan. Arinyana engke jaga bakal kasendeuhan batur. Loba batur tinu anggang tapi batur anu nyusahkeun sing waspada. Sakabeh turunan dia ku ngaing bakal dilanglang, tapi ngan di waktu anu parlu ngaing bakal datang deui nulungan nu barutuh bantuan anu sarusa, tapi ngan nu hade laku lampahna mun ngaing datang moal kadeuleu, mun ngaing nyarita moal kadenge. Memang ngaing bakal datang tapi ngan kanu rancage hatena, kanu weureuf di semu anu saestu, anu ngarti kana wangi anu sajati. Jeung nu surti latih pikirna nu hade laku lampahna mun ngaing datang teu ngarupa teh nyawara tapi mere cere ku wawangi ti mimiti poe ieu. Pajajaran leungit ti alam hirup, leungit dayeuhna, leungit nagarana. Pajajaran moal ninggalkeun tapak jabati ngaran pikeun nu mapai sabab bukti anu kari bakal rea anu malungkir, tapi engke jaga bakal aya nu nyoba-nyoba supaya anu laleungit kapanggih deui nya bisa ngan mapaina kudu make amparan. Tapi anu marapaina loba nu ari aing pangpinterna mudu aredan heula. Engke maka rea anu kapanggih sabagian sabab kaburu dilarang kudu disebut raja panyelang. Aya nu wani ngorehan terus-terus tengah hiding ka panglarang ngorehan bari ngalawan sabari seuri nyaeta budak angon. Imahna dipirit leuwih pantona batu satangtung kahieuman ku handeuleum karibunan ku hanjuang. Ari ngangona lain kebo, lain embe, lain meong, lain banteng, tapi kalah kaing tutunggul. Inyana jogjon orehan ngumpulkeun anu kapanggih, sebagian disumputkeun sabab acan wayah ngalakonkeun. Engke mun geus wayah jeung mangsana baris loba anu kabuka jeung rareang menta dilakonkeun. Tapi mudu ngalaman loba lelakon anggeus nyorang undur zaman datang zaman, sabab zaman mawa lelakon lilana saban zaman sarua jeung waktuna nyukma musumah jeung nitis laju nipis dipindah sukma. Darengekeun nu kiwari ngamusuhan urang cara diraja nangan bakal nepi ka mangsa tanah bugel sisi Cibantaeun.
dijieun kandang kebo dongkol. Tah didinya sanagara bakal jadi sampalan kebo barule nu diangon ku jalma cangkung nu tutunjuk di alun-alun. Di harita raja-raja dibelenggu kebo bule jakal bubuntut turunan urang narik waluku ngan narik nah henteu karasa sabab murah zaman seuhakan. Didinya waluku ditumpakan kunyuk laju turunan urang aya nu lilir tapi lilirna cara nu kana hudang tina ngimpi tinu laleungit tambah loba nu manggihna tapi loba nu pahili aya kabawa nu lain mulu di alam. Turunan urang loba nu henteu ngeuh yen jaman ganti lalakon. Tidinya geger sanagara pato nutup di buburak kudu ngalanteur pamuka jalan tapi jalan nu pasingsal nu tunjuk nyebut jauh alun-alun jadi subuh kebo bule kalalampur laju sampalan nu dirajah monyet turunan urang ngareunah seuri tapi seuri teu anggeus sabab kabulu warung beak ku monyet sawah beak ku monyet leuit beak ku monyet kebon beak ku monyet cawene rareuneuh ku monyet sagala-gala diranjah ku monyet turunan urang sieun ku niru-niru monyet panarat dicekel ku monyet bari diuk dina bubuntut walukuna ditarik ku turunan urang kene loba nu paraeh kalaparan. Tidinya turunan urang ngarep-ngarep plak jagong sabari nyanyahwanan maresek caturangga henteu arengeuh yen jaman geus ganti deui lalakon. Laju hawar-hawar ditungtung sagara kaler ngaguruh ngagulugur ngagaludra megarkeun endog gejlong samara jagat. Ari di urang rame kumang pangpring 10 gading monyet ngumpul ting rumpuyuk lain ngamuk turunan urang ngamukna teu jeung aturan. Loba nu paraeh teu boga dosa puguh musuh dijieun batur puguh batur disebut musuh ngadak-ngadak loba nu pangkat nu marentah cara nu edan nu bingung tambah baringung barudak satepak jara di bapa nu ngaramuk tambah rosa ngamukna teu ngilik bulu nu barodas di buburak nu harideung di sieuh-sieuh manis saheng buana urang sabab nu ngaramuk henteu beda tina tawon dipalengpeng kena sayangna sanusa dijieun jagal tapi kaburu aya nu nyapihna urang sabrang. Laju ngadeg deui raja asalna jalma biasa tapi memang titisan raja baheula jeung biangna hiji putri pulau dewata dak puguh titisan raja anyar hese apes ku rogahala. Di harita ganti deui jaman ganti lalakon iraha hanteu lila anggeus tembong bulan ti beurang disusul kaliwatan ku bentang caanga genclang diurut nagara urang ngadeg deui kerajaan di jero kerajaan jeung raja lain teureuk pajajaran. Laju aya deui raja tapi raja buta nu ngadegeun lawang teu beunang dibuka nangtukeun panto teu beunang ditutup yen pancuran di tengah jalan miara heulang dina caringin da raja buta lain buta durwiksa tapi buta henteu neuleuh buaya eujeng ajang ucing garong eujeng monyet ngarowotan somah nu susah sakalina aya nu wani ngageuing nu diporong mah lain satona tapi jalma anu ngelingan bikin hareup loba buta anu baruta naritah deui nyembah berhala. Laju bubuntut salah nu ngatur panarat pabeulit dina cacadan da nu ngawalukuanana lain jalma tukang tani nya karuhun tara teh hepe sawareh kembang kapas hapa buah pare loba nu teu asup kana aseupan da ponganan nu ngebona tukang parohong nu tani nangan wukul janji nu paling terloba teuing kan pinterna kablenger. Didinya datang budak janggotan datangna sajamang hideung bari nyoren kaneron putut ngageuikeun nu keur sasar ngelingan nu keur paroho tapi henteu diwaro da pinterna kablenger hayang menang sorangan. Arinyana teu arengeuh langit anggeus sebu beureum haseupan ngebul tina pirunan boro-boro dek ngawaro malah budak nu janggotan ku arinyana ditewak diasukeun ka pangberokan. Laju arinyana ngawut-ngawut dapur batur
macar keneangan musuh padahal arinyana nyiar-nyiar pimusuheun. Sing waspada, sabab engke arinyana bakal nyaram pajajaran didongengkeun, sabab sarieun kanyahoan. Saanyana arinyana anu jadi gara-gara sagala jadi dangdarat, buta-buta nu baruta, mungkin hareup mungkin bedegong, ngaluwihan kebo bule, arinyana teu nyaraho zaman manusia di kawasaku sato. Jayana buta-buta hanteu pati lila, tapi bongan kacarida teuing nyangsara ka somah anu pada ngarep-ngarep caringin rentas di alun-alun. Buta bakal jara di wadal pamolahna sorangan. Iraha mangsana engke mun geus tembong budak angon, tidinya loba nu ribut, di dapur laju salembur, di lembur jadi sanagara, nu barodo jara digelo merantuan nu gerlut, di kokolotan ku budak buncil, matakna gerlut marbutkeun warisan, nu hawak hayang loba, nu boga hak marentah bagianana, nganu arering caricing, arinyana mah ngalalajoanan, tapi kabarera. Nu garut laju rareureuh, laju kakera arngeuh, kabeh ge taya nu meunang bagian, sabab warisan sakabeh peakna kudu nyarekal gadean. Buta-buta laju nyarusup, nu gerlut jadi kareueung, sarieuna ditempukeun leugitna nagara. Laju nareangan budak angon nu saungna di bibir leuwih, nu pantona batu satangtung nu dihateup ku handeuleum di pihangan ku hanjuang. Nareangan anak budak tumbal, sencana dek marentah tumbal, tapi budak angon geus eueuh, geus narindak bebarengan jeung budak anu janggotan, geus mariang pindah ngababakan, parindah kalbak cawene. Duka sampak-ngan kari gagak, keur ngelak dina tutunggul, darengekeun jaman bakal ganti deui, tapi engke lamun gunung gede anggeus pitu disusul ku 7 gunung, keclong deui saja jagat, urang Sunda disarambat, urang Sunda ngahampura, hade deui sakabehanana, sanagara sahiji deui Nusa Jaya, jaya deui sabab ngadeg Ratu Adil nu sajati. Tapi ratu saha, di mana asalna eta ratu? Oke dia nyaraho, ayeuna mah siar ku dia eta budak angon. Cigera narindak, tapi ulah ngalieu katukang.